Lah, serasa jauh di Indosiar. Ya Allah, alhamdulillah asa di Indosiar iya. Lain. Aing mah boga asisten Pak Kupis. Asisten mararat di bahasa ku kardus rokok. Cul, ya Allah alhamdulillah. Asisten maneh? Asisten alhamdulillah. Aku gitu. Da ku da diparana ge ku hut badag gitu. Tengah modal asisten. Gede Cul. Gede Kumaha, Abah? Ieu teh dalam rangka Coba beh dia atuh asisten mah jadi udah di tukang guys. Ieu Cul. Kumaha, Ieu Abah? teh minangkana perhajatana Ieu teh perhajatana wakil Abah. Wakil. Alhamdulillah Abah. Wakil Dede Caswa. Dede Caswa alhamdulillah. Nu kawin teh Abang Cepi. Abang Cepi. Oh. Babaturan yang lacur mah. Babaturan alhamdulillah Abah. Ngan geuning aya itu mah geus kawin aya aya ieu kumaha? Teu nyaho Abah ieu kawin jeung saha. Cul, Kumaha Abah? Ieu kumaha mimitina ente bisa nepi ka dieu. Yo, Abah kamari teh meni alto teh Abah. Kumaha? Aya nu nelpon kamari teh ieu. Ditelepon ku saha? Anu kahiji teh aya awewe nu nelpon teh beureun indungna heuh Abah. Indungna Cepi. Muni pusing Nelpon teh Abah. kumaha? Nelpon. Sugan teh ieu Halo, Abah. gitu. Nya halo cenah. Di mana Cur? Beli geus luas bae eta teh. Disangkana Meuni naon? geus tek eta teh. Sugan teh aya nu nagih Bang Emok Abah. Da poho can dibayar kamari teh nu mingguan teh. Boga hutang mah Emok. Boga hutang Abah da urut meuli BH kamari meuli Tanggung rente. Aing nelpon deui saha? Aing nelpon deui Abah. Heeh. Nya eta si Bang Cepi meureun nya. Oh. Aduh Abah, Kumaha? Eta ge meuni reuas Abah sugan teh leasing Abah. Mulut tunjuk. Sugan teh leasing Kita eta tamu teh. loba hutangna gitu. Boga hutang ge artis teh. Eta kumaha atuh Abah? Ah, ieu mah hirup ge kore-korecok. Terus? Yang menang manggung ayeuna nyanyi beli bea saliter mun dahar jeung peuting Abah. Ye ai Dia mun sing serangkap bae. Ah, paling anu nyelopet. Lacur, Kumaha? telepon saha Pak Wakil? Nu nelpon teh alhamdulillah Pak Wakil Abah. Aing teh disangkana kumaha? Aing teh disangka ka Bogor da borona mah geus halo yang. Ah, kamari wakil, wakil Dede nyebut Wakil Dede nyebut ayang ya Allah. Ayo namana aya eueuh si wakil. Eh, kata wakil aya eueuh. Aya ngomongna cenah rek ka ieu ngasupan susu ieu eueuh. Rek nyawer ngasupan. Di mana Pak Wakil? Nelpon aku mana cenah Cur, nelponna. Cur, apa ka Kaliwadasnya? Sugan teh meuni reuas sita itu halo-halo mik mere eta geuningan sumbangan masjid sugan. Ampun, eta meureun eyang kumisnya. Ye, Cur. Kumaha Abah? Kumaha mimitina jadi lacur, jadi Ya, bencong Abah. maneh. Abah nyaho teu? Kumaha? Daripada jadi lacur mendingan jadi bencong Abah. Kumaha geuning jadi bancong? Nah, jadi banci mah sok aya nu nyasepan duit kanu susu tapi tadi mah teu payu Abah. Mun eueuh seribu-ribu aja. Jadi resep lamun susu diasupan duit. Yang resep Yang kumis mah sok resep asupan duit tadinya. Yang kumis arek mah ngasupan. Heeh. Bisa. Udah kieu-kieu aya teh mah susuna. Tunggu diskon. Coba tepok saeutik atuh. Ah. Mending aku duk gitu nah. Abah, udah belah Abah. Cur, kumaha deui? Ye, ayeuna ieu aya asisten deui, nanyakeun asisten gede, gede. Gede. Asisten mah guru. Jang. Ayo maneh awewe lalaki, Jang. Setengah-setengah Abah. Ayo setengah. Setengah naon sia? Setengah mateng. Ah, aing ngaran maneh saha? Jessica. Widih, kepala wongso. Jessica kepala wongso anu ngaracun teh ieu beunang. Komisi ID dia. Komisi ID dah. Suhuna. Siapa labatan bujuna montok bujur tempos oge sia teh. Keur disuntik Abah. Disuntik. Coba sabaraha goyang sati goyang aduh aing nyaho. Aing nyaho asistenna aing goyang aing nyaho kumaha. Musik. Eh, kumaha. Lain. Apa di Sarimin? Sarimin pergi ke pasar. Aing maneh seksi nanti mana atuh. Deuleuan bujur. Siapa jos kalau sekolah jam sabaraha? Jam 6. Bolos. Ya, sana asup sekolah ge. Mana sekolah di mana? Di Cipunagara. Jauh-jauh. SMP sabaraha? SMPN 1 Cipunagara. Tapi ka dieu sia. Tapi ngadon ngabencong sia ieu. Oh, gadang. Oh, gadang sama. Ya, dengekeun. Pernah teu maneh ditanya ku guru maneh kunaon ngabencong? Saha cenah pernah teu? Pernah teh ditanya ku guru, "Eh, Anton sia tong, eh Anton teh lain Jessica. Jessica kunaon sia ngabencong?" Tanya ku guru kumaha? Ya teu kunaon ibu. Heeh, kunaon terus? Da abdi mah tos ti orok kos kieu. Sia ti orok sia kieu. Kumaha geus jadi gede? Ieu karang SMP wayah kieu. Polos keneh eta nya. Sigana geus gedena bapak leuwih parah. Ieu ti orok geus banci. Lamun nyaho kos kieu borok. Tahu na. Oh. Salagu siap nyanyi banci kan? Aduh kencong. Ya, dengekeun banci, bencong. Ya. Ya dengekeun ari banci teh pan rupa-rupa. Rupa-rupa, Bang. Aya bencong, Mohon. Aya banci. Mohon. Ah, aya banci. Aya banci mah sok diarak-arak ku budak SD geuning. Abah, ieu abah dengekeun abah. Kumaha, kumaha? Kamari keur manggung di Karawang nya, di Jomin. Heeh. Ai urang teh beuni geus daunan geulis nya, Heeh. angger wae abah. Heeh. Nu eta nu manggilna teh bencong, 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 bencong. Nah, jadi tingkatan aya banci, aya bencong. Mohon. Aya banci, Banci mah nya alhamdulillah abah sok payu, sok ayu nawar 50 50 ribu. Oh, aya bencong. Nya bencong mah nya kitu bencong diarak wae mun ku batur. Dapur. Jadi Abah, ya abah neneng rek nyanyi abah. Nyanyi naon? Rek nyanyi rek ngider ka jelema sugan aya nu Ah, susu anak. susu. Oh, sugan sugan. Mun diasupan susu ka dieu berarti nya. Mohon bae kade kudu diduitan nya dumpolna awas. Heeh. Tong nya bakal susu unggul susu neng remek teu menang 1000 aja. Hitung-hitung kayak yang kumis we Sok, maksud aku. siap-siap ibu gerak karodok dompetna. Kodok dompetna lagu naon? Iya, iya rek ka mana? Iya rek ka mana? Buku rek minta duit kadinya. Buru-buru kabur mate jur kalapur. Sok lagu naon? Cek. Ya. Ibu Ulis aya Ibu Ulis, tong digigir wae minta saweran ya. Aya. Gerak-gerak ka hareup. Bu besan, Pak besan Subang. Ibu besan aya, Ibu besan, Oh. Bapak besan. Di paling mana Ibu besan, Bapak besan? Aya. Pak Wakil aya. Allah, Bapak Wakil aya, Bapak Wakil. Susu neng geus Ya Allah, Bapak iya susu geus arateul. Hayang di naon? Hayang di iya isian susu iya duit. Jeung Pak Wakil teh minangkana naon? Nya baheula mah nya pernah abah sok cetan. Ai si korek teh geuning bapak babaturan aing. Anggeus teu dilayanan abah. Dilayanan cenah mah. Nya henteu da nyaho bapana mah nya embung. Aya jeung yang Meureun si Ujang Cepi teh nyebutna teh mama ka urang. Harayang teuing. Harayang. Erakeun mama, mama lacur. Mama lacur. Ampun cek maksudna bon itu si lacur manggung jeung anakna. Eh nu manggil Bang Endi, Bang Endi. Nya. Ai jeung eta Ari Ari jeung Minang kumis. Kumaha? Minang ka panah naon? Nya eyang kumis mah nya alhamdulillah we ulin oge sok saliter 2 liter bah. Bari kumaha posisina? Nya biasa di nu poek sok radang di perwek. Fungsi jeung eyang kumis ge. Pan duda eta mah eyang kumis. Alhamdulillah baheula mah da boga pamajikan keneh jeung urang mah abah. Heeh, terus kumaha ayeuna? Ayeuna duda. Hayu uih ka Boreal saudara. DPRD gerak kodok duit. Cek. Aduh, alhamdulillah ya. Ah, eta kumaha? Bangin atuh kumaha? Akebatan boga susu sama awak-awak. Jur ya. Ibu, ya, dari susu pernah pindah ke mana? Nya susu baheula mah abah nya angger nya teh. Da susu awe mah da beda sabelah aweun sarua. Aweun sarua. Nu sarua mah dirawuguh heulang meureunnan. Kamari mah pindah abah ka nu taktak susu teh. Susu teh. Kadang-kadang di nu tonggong. Da baheula oge abah anak nu kahiji nya. Urang teh keur nyeuseuh, budak digandong, nu dikuapleng susu teh. Susu teh abah alhamdulillah ieu da bisa dicangkok susu teh. Mohon wilujeng tuang kasadayana. Ieu teh neng lacur. Heuh, alhamdulillah neng lacur bilih bade ngersakeun ka neng lacur kantun kontak we gitu nya. Mumpung diskon, mumpung diskon. Diskon insyaallah bisa deui. Ieu mah jeung babaturan kieu teh model kieu. Amun dipanggil mah leuwih mahal. Rame na. Kalau baturan naon mah. Di TikTok tulus aja tadi mana manggil. Alah, eta tingalin motona. Widih. Eta cawak jur. Kumaha bos ya? Nya.